Jamaah sadayana musim abdi muliakeun kipayun urang puji syukur ka hadrat Allah Subhanahu wa taala anu Maha Ghafur nu parantos nasihan nikmat urang sadaya, nikmat iman, nikmat Islam, nikmat sehat, sehingga keun bidongi ieu urang tiasa kempal dina ieu tempat. Ieu teh pangaosan anu terakhir margi dina bulan Ramadan mah nyaeta urang perekeun we lah. Urang pere sebab nyaeta merenungina taraweh. Sanggeus taraweh maklum lah tunduh teh eungap teh kitu mending urang libur wae. Dugikeun ka Sawal. Duka iraha kaping baraha Sawal oge tangki kumaha engke lah. Mudah-mudahan nyaeta urang dipasihan ku Allah Subhanahu wa taala panjang umur sehingga keun urang tiasa menginjak kana sasi Ramadan, sasi anu mulia. Nyaeta urang insyaallah babaraha dinten deui bade memasuki kana sasi Ramadan. Upami telepat mah nyaeta saum teh upami menurut hisab mah nyaeta dinten Sabtu nya. Dinten Sabtu dai hisab mah nyaeta tos terang sadena oge tahun payun tanggal 1 Ramadan dinten naon tos kauninga gitu. Ai hisab mah benten jeung perjalanan ru'yah. Pemilu ru'yatul hilal mah kumaha engkeun dina tanggal dina waktu tanggal 29 atau tanggal 30 engkeun ningali anu janten tanggal bulan kebetulan tingali takarak diumumkeun bahwa 1 Ramadan jatuh pada hari anu minangka benten jeung hisab. Ai hisab mah 2050 2100 geus terang tanggal 1 Ramadan poe anu tanggal lebaran sawatu sawal pe anu geus terang ai hisab mah tah gitu tah benten yang tetap urang mah bade ngiring kana hisab qaul ulama nya mangga, kana hilalnya oge mangga, kana ru'yat oge mangga. Ngan urang mah anu janten acuan pan nyaeta ama Cibogo, nyaeta qaul ulama gitu. Nya meureun upami datuna dinten Sabtu nya urang Sabtu ngawitan meureunnya. Tah kitu mudah-mudahan nu pentingna urang panjang umur dipasihan nikmat ku Allah Subhanahu wa taala iman Islam sehingga orang tiasa ngalaksanakan kana sakumaha kewajiban nyata nurupina puasa bulan Ramadan. Tah gitu. Sebab ayana puasa bulan Ramadan teh instruksi daripada Allah Subhanahu wa taala. Saur Allah dina Al-Qur'an tapunten dina wengi mah moal ngabahas takrib, urang ngabahas masalah puasa we sanosa ali toge. Sareng teraskeun masalah taraweh, padilah-padilah taraweh. Surah Allah Subhanahu wa taala Al-Qur'an, ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumusyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Ya ayyuhalladzina nu hartosna heh eling-eling manusia. Jadi ladzina teh nyaeta golongan jelema gitu. Amanu anu iman. Jadi teu sakabeh manusia di alam dunia henteu imah anu iman khusus. Jadi anu iman ke Allah, agama lain Islam eta nyaeta untuk diwajibkeun ku Allah. Nyaeta teu diwajibkeun puasa. Jadi khusus anu amanu anu iman. Iman ka Allah berikut ka Kanjeng Rasul. Jadi ana lamun iman kalau hungkul teu iman Kanjeng Rasul teu sa imanna. Eta saking ku istimewana Kanjeng Rasul. Lamun jalma iman ka Allah iman. Ka Nabi Muhammad iman teu sa imanna. Jadi kudu sarangkap. Jadi iman ka Allah jeung iman ka Kanjeng Rasulullah. Tah gitu. Tah sami keur umat-umat Nabi sanau ge sami. Lamun ke Nabi Musa iman ka Allah, iman ka Nabi Musa sebagai utusan. Iman ka Allah iman ka Nabi Isa iman ngan sebagai utusan lain sebagai Allah. Panai urang Kristen mah Nabi Isa teh pangeran cenah. Urang ge sarua umat Islam ngimankeun ka Kanjeng Nabi Isa
cuman sebatas ngimankeun hanya utusan Allah gitu. Jadi lain pangeran lain. Tangke mah Nabi Isa di akhirat ngajejeleh ke orang-orang kafir gitu. Tak sasa yang pangeran ban itu bahasa. Tak jadi surah Allah Subhanahu wa taala Al-Qur'an he eling-eling manusia anu iman. Kutiba alaikumusyamu geus dipardukeun ka aranjeun atawa nepi ka maraneh naon asyamu puasa. Eta ge geus tertera dina Quran, bahkan dina kitab Taurat, dina kitab Injil, dina kitab Zabur, kabeh aya instruksi eta teh. Ngan lamun kitab Taurat jeung kitab Zabur eta mah teu aya diinstruksikeunana pada puasa. Nah sabab geus ditahrik, geus dirobah. Kita jadi dina kitab Taurat, kitab Zabur, kitab Injil baheula serta can ditahrik eta sami dina pada wajib, dina pada kudu puasa. Tak gitu. Tak jadi kutiba alaikumusyamu dipardukeun ka aranjeun asyamu nyata puasa. Puasa nyaeta dina bulan Ramadan. Begitu. Tak apakah ka umat Kanjeng Nabi Muhammad wungkul diwajibkeun puasa? Henteu. Cek Allah kama kutiba alal ladzina min qablikum sapertikeun dipardukeunana diwajibkeunana teh puasa alal ladzina kana kagolongan manusia min qablikum samana aranjeun kabeh. Jadi sanes ke umat Kanjeng Nabi wungkul diwajibkeunana puasa teh. Bahkan umat-umat Kanjeng Nabi anu sanes oge sami dipardukeun diwajibkeun puasa. Seperti mana umat Kanjeng Nabi Adam sami dipardukeun puasa, umat Kanjeng Nabi Musa, umat Kanjeng Nabi Isa, umat Kanjeng Nabi Ibrahim, umat Kanjeng Nabi Sulaiman, umat Kanjeng Nabi Nuh, umat Kanjeng Nabi Idris sami sadayana oge dipardukeun puasa, cuman berbeda-beda carana, berbeda-beda syariatna. Gitu. Jadi adapun dina masalah syariat mah sami dipardukeun, cuman carana beda-beda. Aya ari urang mah poan puasa teh sabulan camplang, pan kitu aya anu sapoe, pan kitu kan beda-beda. Cuman tetap diinstruksikeun ka Allah Subhanahu wa taala Al-Qur'an bahwa aya puasa teh nyata diwajibkeun ka orang selaku umat Islam, nyata umat Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bahkan umat-umat Nabi anu sanes sami diwajibkeun dina pada kudu puasa. Ieu teh pikeun ngabedakeun antara manusia jeung sato. Beda, kudu bedana. Lamun jalema bulan puasa dipardukeun titah puasa. Sato dah henteu sato mah. Seperti sapi, munding, kebo teu wajib puasa. Gitu. Ana lamun sapi atawa nepi kebo beurang diangon, bari dipangaritkeun peuting nyeplak we. Gitu. Tah lamun ajelem mak geus kolot beurang ngopi udus tong icaran. Geus ngagadil. Kunting antep geus kolot ieu. Jelema kolot beurang ngopi daang udut tong icaran. Da geus sidang ieu. Sebab di batan ngawaro mah kalah ngamuk begitu mah. Eta teu ngabedakeun antara manusia jeung sato dina tabiatna, dina tabiatna. Adapun ngabedakeun ana manusia jeung hewan-hewan dina segi filosofi nyata ku akal pikiran. Ku akal, ari jelema mah berakal, ari sato mah teu berakal. Eta ngabedakeunana. Tah jadi ayana urang nyaeta disampurnakeun hirup ku Allah Subhanahu wa taala, diarahkeun ku Allah Subhanahu wa taala. Titah puasa tujuanana naon? Tujuanana nyata urang hirup di alam dunia supaya terarah bahwa di bulan Ramadan eta aya keunggulan daripada bulan-bulan anu sanes. Gitu. Bahkan tong bori ngalaksanakeun puasana kuduan oge geus asup surga pan diharamkeun ku Allah taala kana naon diharamkeun ku Allah taala asup ka neraka. Sur Kanjeng Rasul man pariha biduhuli Ramadan haramallahu jasadahu ala niron. Gitu. Jadi sing sasa jalma anu bungah karena datangna bulan Ramadan bungah we.
Kecap artian bunga tali tebang ada kadar bunga humpul bahwa dina bulan Ramadan nyata mengandung keutamaan anu sangat istimewa anu teu aya di bulan-bulan anu sanes. Mah tebang bunga we dong cengar cengir puasa teu lain kitu. Jadi namut bunga jalma bahwa dina jero bulan Ramadan teh nyata seueur rahmat, seueur kaberkahan, seueur panghampuran Allah Subhanahu wa taala tah eta dijadikeun alasan bunga eta si jalma tah mangka eta si jalma naon diharamkeun ku Allah Subhanahu wa taala ka neraka. Andal mun jalma 2 poe deui 3 poe deui bunga datang bulan Ramadan maot teh asup surga. Asup surga saking bunga maot asup surga. Tah kitu kumaha urang daek teu. 2 poe deui bunga urang datang bulan Ramadan maot asup surga daek teu. Asana teh modal. Naon sana keyakinan urang pantecan pantang. Can mata jakeun bener teh teh can saafif teh. Asana teh jigeun ngabohong tah budak. Nya kumaha bohong cek ka Rasul kitu. Man kariha fi duhri Ramadan haramallahu jasadu ala niran. Sing sasa jalma bunga karena datangna bulan Ramadan mangka ngaharamkeun Allah Subhanahu wa taala kana jasadna teh jalma alam nirani kana seueur neraka. Jadi jelas pangandikan jeung Rasul anu memang urang moal mamang moal ragu. Pan kanjeng Rasul mah kasifat ku sifat tabligh amanah patona sidik pan eta lain. Dan mengabohong kanjeng Rasul mah. Cek kanjeng Rasul kitu nya kitu urang kudu percaya. Lamun urang teu percaya kana cara kanjeng Rasul mah nyata murtad urang. Cek tadi pan kudu iman ka Allah jeung kanjeng Rasul teh kitu. Naon-naon anjeun ucapan kanjeng Rasul urang percaya bahwa cekannya Rasul sing sasa jalma bunga karena datang bulan Ramadan mangka eta si jalma bakal nan haram jasadna kana neraka gitu. Mentakeun aya hikayat aya hiji jalma nyaeta istuning yurna teh tara ibadah sama sekali tara salat tara ngaji tara amalan-amalan anu sejen tara pagawean mabok pagawean zina pagawean main kitu pagawean eta jalma ngan bila mana datang bulan Ramadan eta jalma saking ku bunga-bungahna eta si jalma datang weh bulan Ramadan terus eta si jalma teh mandi adus bebersih sanggeus bebersih kitu make pakaian make panon make anggen anu sae sanggeus ngangge anggen anu sae eta si jalma terus make sesengitan sanggeus make sesengitan eta si jalma terus salat bisa jero bulan Ramadan terus ngodong sakabeh salat anu ditinggalkeun ku si jalma berarti salat teh meureun tibang Ramadan hungkul Sawal henteu Sawal Hafid Haji Muharram Safar 11 bulan tuh salat 11 bulan teu ngaji 11 bulan jinah jeung mabok gitu ngan sageusna datang bulan Ramadan eta si jalma jinah stop mabok stop salat anu tara dilaksanakeun di kodoan sajeroning bulan Ramadan. Tak kitu. Kitu dan kitu bulan-bulan saja henteu ngalaksanakeun salat datang Ramadan kitu deh terus jeung kitu. Tas sanggeusna eta si jalma ngodoan kana salat anu ditinggalkeun si jalma keur bulan-bulan muslim selama 11 bulan. Maksiat ditinggalkan kota si jalma keur waktu kayaan bulan Ramadan maka si jalma teh maot atau si jalma sanggeus maot pamata paruya pilu manami pakilallahu ma palallahu bika eta si jalma anu kudu pagaweanna teh maot sanggeus maot kitu kaimpikeun teh si jalma ku ahli ibadah cak ahli ibadah teh dina pangimpian kumaha tingkah anjeun atanapi Allah ka anjeun kumaha cek eta si jalma anu salat bulan Ramadan doang geus ngaji tara naon tara Ramadan doang daek ngaji
Ramadan doang daek salat abdi dikodon selama setahun kita si jalma tak imtikeun teh dina imtihanana pakola gobaro li rabbi dihormati ta'zimi Ramadana tak kita si jalma ngahampura Allah ka kaula di alam barzah teh nikmat kasida kusabab Allah Subhanahu wa taala ngahampura ka kaula kusabab kaula ngahormat ngamuliakeun ngabung kaula kana bulan Ramadan tak kitu ngan urang ulah nurutan aing make salatna Ramadan doang cenah saja mau salat ulah urang mah imut banganya kadar itibar hukul saking kumulia-muliana bulan Ramadan sehingga kan ajal ma anu berbuat dosa selama 11 bulan hanteu salat teh hanya kadar bulan Ramadan hukul terus pamaksiatan ditinggalkan dina bulan Ramadan tinggalkan ke si jamak ngamuliakeun bulan Ramadan bungah kuda kana bulan Ramadan eta jalma nya eta disalametkeun ku Allah Subhanahu wa taala meunang hampurana Allah Subhanahu wa taala dalam barzahna kenging nikmat kubur jeung tembus kana surgana Allah Subhanahu wa taala tak kitu komode urang urang mah nya bunga ongkoh nya puasana ongkoh bahkan setiap tahun urang setiap bulan pernah salat waktu salat waktuna puasanya puasa waktu ngaji itu ada pun ada masalah pemaksiatan alhamdulillah orang matara gitu tara lah orang mah itu ada pun ada bang maksiat gitu hukum orang nempo awe montok kata mah tengah aja tuh kesebut di jalan gitu menerang eta mah dosanya dosa emang lagi cuman kan sebut letiknya letik beren istighfaran oge orang beren morolok lah dosa gitu mah sebab moal mungkin jelema modal urang kudu bersih tina dosa moal kabeh oge pasti aya ngagaduhan dosa cuman dosa-dosa eta kan masing-masing panta-pantana lamun memang urang hanyalah kadar teu sengaja ngan insyaallah Allah Subhanahu wa taala ge terang lah kitu terang anu janten naon anu dikertekeun ku urang jeung naon anu kurang dipolah dipilampah ku urang keur waktu di alam dunia gitu tah jadi kitu tajamah sadaya sim abi muliakeun tah jadi eta teh pembahasan masalah kubungahna urang arek ngalaksanakeun atana perek datangna bulan suci Ramadan mudah-mudahan urang dipasen kesehatan ku Allah Subhanahu wa taala nya eta tiasa ngalaksanakeun ibadah puasa bulan Ramadan jeung amal-amalih anu sanesna sapertos mana sapertos zikir tasbih tahlil tahmid sepertos mana sepertos tadarus mudah-mudahan urang tiasa ngalaksanakeun modal kitu sehingga kan amalia urang dibalas ke Allah Subhanahu wa taala ke pembalasan anu berlipat ganda sebab beda pan pembalasanana pembalasan dina sasih Ramadan mah beda hiji dibalas 1000 pan kitu tajamana sadaya anu samad muliakeun dan nalika urang dek ngalaksanakeun masalah puasa urang tos terang carana nyata dina puasa teh aya niat urang tos terang sadaya niat nyata nawaitu sama godin nawaitu sauma godin min sahri Ramadan lillahi taala sakitu cukup masalah niat ngan urang masuk niat anu sok diaos urang teh nawaitu sama godin an adai pada sahri Ramadani lillahi ta'ala sakitu cukup langsung ditambahan imanan wa ihtisaban lillahi ta'ala tak kitu eta niat anu akmal jadi urang mah mazhabna mazhab Imam Syafi'i dina masalah niat kudu unggal peuting niatna gitu lamun mazhab Syafi'i beda jeung mazhab Imam Hanafi ari mazhab Imam Hanafi mah meunang niat sabulanan ngan urang mah sok dibaca duanana nya gitu saunggal peuting niat terus anu sabulan oge sok dibaca gitu mun sabulan teh mah nawaitu sama sahri Ramadan kullihi lillahi taala eta ngan tetep urang mah mazhabna mazhab Imam Syafi'i kuduna nyata unggal peuting dalilna nyata pangandika kanjeng Rasulullah sallallahu man lam yubayyit siam qabla al-fajri pala siamalah sing sajalma nyaeta hanteu meutingkeun kana niat samemeh fajar anu maksudna sing sajalma hanteu niat nalika arek puasa samemeh fajar tah mangka palasiamalah eta hanteu disebut puasa jadi teu sah puasana tah kitu jadi mazhab Imam Syafi'i mah nyata urang nyata unggal peuting niatna
jadi tas taraweh teh orang sok bareng-barengnya nawaitu sama godin an adepa disari Ramadan yang sanati imanan wa tisabanillahi taala. Bahkan ulah buru-buru balik kita taraweh teh ka mana atuh da. Bareng-bareng heula urang wiridan saeutik terus niat bareng-bareng. Tah kitu. Anak kumaha lamun nyata teh sabulaneun nawaitu sama sari Ramadan nyaeta kulihi di lillahi taala. Tak tetap jatuhna lamun menurut mazhab Imam Syafi'i mah jatuhna sakali nyata sapoeun tak gitu jatuhna gitu tetap ada mazhab Imam Syafi'i mah nyata kudu unggal penting niatna jamaah sadang simbang dimuliakeun tak jadi dina bulan Ramadan aya pasunatan anu disebut sunat salat tarawih jadi tarawih itu sunat menurut ulama ahlu sunnah wal jamaah tak sitipat hukumna tarawih teh nyata sunat kumaha ari sunat menang ganjaran mun kurang dilaksanakeun henteu disiksa lamun kurang henteu dilaksanakeun eta sunat jadi usabu fa'iluhu wa la yu'aqabu tarikuhu diganjar jalma nu ngalaksanakeunana henteu disiksa jalma anu ninggalkeunana eta sunat tah kitu tah jadi saur Sayyidina Ali dina kitab Tanbul Ghafilin bahkan dina kitab Durratun Nasihin an Ali bin Abi Thalib radhiyallahu taala anhu annahu qala saur Sayyidina Ali bin Abi Thalib kanjeng Rasul ditaros masalah fadilah tarawih kanjeng Rasul ditaros masalah fadilah tarawih ya Rasulullah kumaha fadilahna anu janten taraweh atana piganjaran anu janten salat sunat taraweh gitu kanjeng Rasul ditaros ku sahabat terus saur kanjeng Rasul nyaeta faqala yahrujul mu'minu min janbi bi awwali lailatin kayaumi wa'adatuhum bi awali lailati kayauma waladatu ummu. Nah, jadi lamun kalimah diidopatkeun ulah make tanwin. Mal mungkin kumpul antar idopat jeung tanwin. Jadi bi awali lailati kayauma waladatu ummu. Tah jadi Kanjeng Rasul ditaros ku sahabat ya Rasulullah. Kumaha masalah fadilah tarawih di bulan Ramadan? Tajab Kanjeng Rasul yahrujul mu'min min jambi bi awali lailati kayauma waladatuhum mangka marok dosana jalma mukmin bi awali lailati nyaeta ti wengian kahiji sapertikeun eta si jalma kaluar akan dijurukeun pinu jadi indungna. Tah jadi tarawih kahiji padilahna jelema morolok dosana bersih dosana diri ibarat eta jalma dijurukeun kudu jadi indung bapana beres tarawih maot surga sebab eta dosaan eta padilahna tarawih putihan kahiji teh morolok dosana bersih dosana eta si jalma salagi eta jalma teu ngamusyrik ka Allah teu ngamusyrik ka Allah teu nyakutukeun ka Allah ngaduakeun ka Allah teu aya pangeran salian daripada Allah Subhanahu wa taala terus eta si jalma tetep amal soleh tur eta si jalma ngalaksanakeun tarawih tah mangka dosana teh si jalma morolok dina awakna sendiri ibarat eta jalma dijurukeun ku indung kudu jadi indungna gede pisan kan pahalana ageng pisan ganjaranana tarawih teh padahal mah sangeut tarawih teh alhamdulillah urang mah rame lah putihan kahiji kadua katilu rame gus nanjak kecil 15 sepi gitu ketika buntutna sepi gitu sakit pinuh nak budak santri gitu teh bisa ka itu ngatupan bisa ka itu ngari urang dina mah bapak-bapak nama anu geus biasa ukur atuh katingalin anu teu biasa mah tetep teu aya teh gitu ngan tetep ari abdi mah husnudzon alus sangka lain teu tarawih mungkin di bumina masing-masing terjadi masalah tenanawan lah di bumi masing-masing oke nu penting mah tarawih lamun memang hayang gaduh ganjaran pasunatan eta sebab geura deui atuh kan satahun teh kan tibang ana di bulan Ramadan nunggul tarawih teh
Nah, jadi sarkannya Rasul tarawih anu kahiji ganjaranana mangkat hijalma morok dosana lir ibarat hijalma dijurun kudu jadi indungna tak gitu. Wa fil lailati saniyati yaghfirullahu wa li abahi in kana mu'minani. Sareng jeung Rasul tarawih putingan kadua mangka ngahampura Allah Subhanahu wa taala kita jalma berikut kana jadi indung bapana lamun aya indung bapana teh mukmin. Tah gede pisan ganjaranna. Dihampura dosana ta jalma tarawih jeung lain mana unggul bahkan indung bapana oge dihampura dosana ku Allah. Gitu. Tak sabitnya kita kitab mangga awas wae kitabna. Abdi sudah nyaritakeun hungkul. Tah eta kitu. Sarkannya Rasul sing sasaja mengalaksanakeun tarawih putingan kadua mangka dihampura dosana ku Allah Subhanahu wa taala berikut indung bapana ge sami dihampura dosana ku Allah salagi indung bapana mukmin. Kumaha mun kafir indung bapana teu dihampura kafir mah. Dihampura sate indung bapana lamun indung bapana mukmin. Tah mangka kitu jalamina anakna buran dihampura ku Allah Subhanahu wa taala indung bapana oge dihampura ku Allah Subhanahu wa taala. Eta kakarak gua jaba 20 salpan kabehna teh. Itu. Tapi kadua eta. Anu katilu wa fil lailati salisati yunadi malakun min tahtil arsy istanib al amala ghafarallahu ma taqaddama min janbi. Sareng Kangjeng Rasul dina potingan katilu tarawih potingan katilu yunadi malakun min tahtil arsy istanib amala ghafarallahu ma taqaddama min janbi. Cek malaikat ngagro malaikat nyaeta handapun aras istanib mimitian anjeun hayoh lakukeun ku anjeun hayoh gerakeun ku anjeun hayoh mimitan ku anjeun al amala kana amal mangka ngahampura Allah Subhanahu wa taala kana dosa anjeun tak kitu. Jadi ulah cicing wae ulah ngopi ulah udud wae ulah belamang sepedung tah mangka anjeun salat isya geus salat isya teruskeun kana tarawih tah mangka Allah Subhanahu wa taala bakal ngampura kana dosa-dosa anjeun tak kitu cek malaikat handapun aras. Cuman kan urang teu ngareungeun teh ya gitu. Coba lamun urang ngareungeun pinuh masjid aki-aki budak kabeh pinuh ka masjid lamun urang ngareungeun suara malaikat. Cuman aya nyata makhluk Allah anu terang karena suara-suara malaikat seperti mana hayam jago terang hayam jago eta keistimewaan. Bahkan lamun hayam jago kongkorong di jam 12 boting nepikeun ka jam 6 di jam 6 di jam 6 sore di jam 12 kongkorong wah wasal anu reuneuh cenah ya. Jadi anu reuneuh aya anu jinah eta teh lain bohong aya eta teh keterangan dina kitab eta si hayam teh nempon sobat-sobat teangan lah lamun ti jam 12 beuting nepi ka jam 6 jam 6 magrib anu kokorongok jam 7 jam 8 sok teangan kubek ka mana we geura aya geura nya beurah ku pohong kan eta keistimewaanna makhluk Allah. Jadi sadayana jeung mah bisa kitu teh lamun jam 12 kokorong ka jam 3 eta ngahudakeun damel tahajud eta kumaha lamun di jam 4 kemarin ke subuh eta mengaudakeun kebluk itu eta keistimewaan. Bahkan aya makhluk Allah Subhanahu wa taala anu memang urang anu teu bisa atan teu disangka-sangka kurang anu haram dagingna haram dipaehan aya gitu tapi haram dipaehanana dagingna haram di daharna tapi haram dipaehanana sebut mana bangkong kan binatang istimewa cenah teh kitu ge haram di daharna tapi haram dipaehanana. Surkannya Rasul la taqtulu dibda li'anna naikoha tasbihun. Surkannya Rasul ulah marahan maneh kana bangkong sebab li'anna naikoha karena suara kok na bangkong eta teh tasbih. Urang kan kok cakurang kan teu ngarti pada urang mah. Cakur mah kitu we padahal eta tasbih. Gitu Allah tapi subhanallah terus eta teh kitu asal urang ngaran nu suara bangkong eta teh tasbih. Urang pun beda wah beureum lagi musim hujan tak aya suara bangkong teh udah kitu kan
Tapi lamun para aulia Allah Subhanahu wa taala terangeun, apaleun, pahameun bahwa eta teh bangkong teh keur ngaos tasbih gitu. Tah eta binatang anu memang diistimewakeun ka Allah Subhanahu wa taala. Gitu. Ulah dipaehan saja bangkong kudu ulah. Sebab naon eta teh suarana teh tasbih keur muji ka Allah Subhanahu wa taala, ngamaha sucikeun Allah Subhanahu wa taala. Tah jadi taraweh putingan katilu ngundang malaikat handapun aras kudu maju anjeun ngamitan anjeun kana amal mangka ngampura Allah Subhanahu wa taala kana dosa-dosa anjeun anu geus dipayun tah gitu. Nyata keistimewaan padilahna taraweh dina putingan katilu. Anu kaopat wa fil rabiah lahu minal ajri mislu qiraati Taurat wal Injil wal Zabur wal Furqan. Ari taraweh putingan kaopat mangka eta si jalma menang ganjaran. Ganjaranna lirik ibarat eta bisa seperti maca kitab Taurat, kitab Injil, Zabur jeung Quran. Eta putingan kaopat gede pisan ganjaranna. Coba lamun urang maca Quran saputing tamat moal sorangan. Da moal. Jadi taraweh putingan kaopat ganjaranna pahalana atang padilahna ganjaran tarawih anu kaopat teh nyata sarua jeung jalma maca kitab Taurat satamatan, Injil satamatan, Zabur satamatan jeung Quran satamatan. Opat kitab kira-kira urang tamat moal saputing da moal. Tak gitu. Emang mengenang maca Taurat meunang. Dakar kasina mah da emang tetep kan nah hikmah Allah lamun Taurat nyetak diturunkeun ka kanjeng Nabi Musa. Kan Nabi Musa tah urang teh tetep dina masalah hikmah Allah ngaku Nabi Musa teh ngimankeun bahwa Nabi Musa teh nyata utusan Allah tetep sami wae jeung Quran. Dina pada masalah ngajak manusia mah ngan ayeuna mah Taurat, Injil, Zabur geus ditahan mah geus tahrif. Adapun Taurat jeung Injil ayeuna mah geus dirobah. Adapun anu baheula mah nu asli sami bae. Lamun dibaca teh mah menang ganjaran. Cuman tetap nalika datang Nabi akhir zaman tinggalkeun Taurat, tinggalkeun Injil, tinggalkeun Zabur, mana anu diturunna anu ditutukeun nyata Quran jeung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tak kitu. Tetap putingan kaopat gitu. Pahalana ganjaranna padilahna urang taraweh putingan kaopat ganjaran sarua jeung maca kitab Taurat, Injil, Zabur jeung maca Quran satamatan. Wa fil lailatil khamisati atahullahu ta'ala misla man sholat fil masjidil harami wa masjidil madinati wa masjidil aqsa. Adapun tarawih dina putingan anu kalima ganjaranna pahalana atawa padilahna maka masihan Allah Subhanahu wa taala kasih jalma seperti ganjaran jalma anu salat di Masjid Haram, di Masjid Nabawi jeung di Masjid Aqsa. Gede coba lamun urang anak ka Masjid Haram da teu boga ongkosna ge. Bara duit coba ongkosna. Gitu di Masjidil Haram, di Masjid Madinah nyata Masjid Nabawi jeung di Masjidil Aqsa anu di Palestina. Itu gede na ganjaranna kitu. Betah kudu jeung kesempatan ku urang. Jadi beda-beda saputing-saputingna teh ganjaranna teh beda-beda. Tak gitu. Jadi lamun urang hayang boga ganjaran sapertos jalma salat di Masjidil Haram jeung Masjid Nabawi atawa Masjid Aqsa tarawih ini teh putingan kalima. Nya intina mah urang ulah kalau anu lowong lah. Lamun memang urang teu aya keperluan, ayeuna teh urang kasih aya keperluan ya teu naon urang dek liar heula mah. Ngan engke tarawihna kabur jam 12 jam 12 ini mah sorangan oge. Sebab waktuna tarawih mah sanggeus salat Isya dibikeun ka bijil Pak Fajar Shadiq nyata sekitar jam 3-an, jam 4 lah Fajar Shadiq teh memeh subuh. Tak gitu. Kudu mah cenah kabur teh salat tarawih teh jam 3 teu naon jam 3 oge. Ngan sorangan ulah hajakan batur, demal daekeun pun batur hajakan tara jam 3. Durang tak gitu. Jadi waktu nanti itu tas Isya geus salat Isya dibikeun ka bijil Fajar Shadiq kira-kira nyata janari samemeh subuh. Lamun urang ngalaksanakeun salat sunat tarawih jam 2 atanapi jam 3 atanapi jam 4 kaborok teu jadi masalah teu naon. Gitu. Nu penting mah ulah kasubuhan. Gitu ta eta. Wa fil lailati
sadisati dina potingan kagenap atau Allah taala sawaba man tofa bil baitil ma'mur wa yastaghfirullahu kullu hajarin wa madarin. Ganjaran tarawih dina potingan kagenap Allah subhanahu wa ta'ala masihan kata jalma seperti ganjaran jalma anu toaf di baitul ma'mur. Nyata di mana? Di Mekah meureunnya jeung mangmentakeun hampura kata jalma sakabeh batu wa madarin jeung taneuh. Gede pisan ganjaranna. Jadi salat sunat tarawih peutingan kagenep maka masjid Allah Subhanahu wa taala ganjaran jalma sapertos ganjaran jalma anu tawaf di Baitul Ma'mur jeung mangmentakeun hampura kata si jalma sakabeh batu anu ada dalam dunia jeung wa madarin jeung taneuh anu ada dalam dunia. Coba batu itu belum dihitung damal kayak itu tanah sama tanah lagi anak mah digalian di jinan bata para tanah teten mata tasbih ke Allah batu mata tasbih ke Allah mangmetakeun hampura ka jalma-jalma anu ngalaksanakeun tarawih dina peutingan kabaraha nepi peutingan kagenep bahkan lain kitu wungkul jalma anu talab ilmu dipangmentakeun hampura ku taneuh ku tatangkalan ku batu bahkan ku sasatuan anu ada dalam dunia. Cara Kanjeng Rasul inna talibal ilmi yastaghfiru lahu kullu sa'in hatta hitanu bil bahri. Jadi kitu sakanya Rasul. Jadi mangmentakeun hampura ka jalma anu nangan ilmu nyata kullu sa'in sakabeh perkara anu ada dalam dunia tatangkalan taneuh batu kabeh bangsa jamadat bahkan hatta hitanu bil bahri sasatun anu di lautan oge sami mangmentakeun hampura ka jalma anu talab ilmu. Tak kitu. Jadi seueur pisan ganjaranana taeta wa bil lailati sabiati dina potingan ka-7 mamentakeun nampakan nama adraka Musa alaihissalam wa nasarahu ala fir'auna wa hamana ing sasa jalma anu ngalaksanakeun tarawih potingan ka-7 mangka kakek si jalma papendak sareng Kanjeng Nabi Musa terus nulungan atas si jalma Kanjeng Nabi Musa bisa di Fir'aun jeung si Haman. Ari Haman teh nyata patihna Firaun. Eta. Jadi lamun urang ngalaksanakeun tarawih karena Allah peutingan ka-7 teh maka ganjaranna pahalana atawa pajilahna kaya urang papendak sareng Kanjeng Nabi Musa tur urang nulungan ka Kanjeng Nabi Musa nyata tisah ti Firaun jeung Haman nyata patihna. Eta. Mudah-mudahan urang mah ulah kata kalowong lah mun bisa mah di masjid. Acena teh kabur di masjid dan di imah teu naon. Jadi mah teh tarawih sorangan hanya teu naon, nu penting urang tarawih jeung penting mah urang ulah cobong saputing oge. Sebab ningali kana rangkaian-rangkaian anu janten pahala fadilah anu janten tarawih teh nyata ageun pisan. Kitu sebab ari Ramadan hareup mah buah urang teh ting nepi ting henteu tak kitu. Tak kudu jeung kesempatan kurang. Kujen kesempatan kurang, dijin ladang amal kurang, bikin bekal orang kayak menuju alam akhirat. Jadi orang-orang keneh atuh Pak. Dalam yang saha ieu. Sebuah di masalah ibadah mah Pak bisa digantian ku batur. Teu bisa digantian ku batur ibadah mah. Lamun ibadah bisa digantian ku batur loba nu ngulikeun atuh Pak. Tak gitu. Wa fisaminati atau ta'ala ma'uta Ibrahim alaihissalam. Jeung dina potingan kadalapan maka Allah Subhanahu wa taala atana pahalana padilahna tarawih potingan kadalapan teh maut ya Ibrahim alaihissalam nyata sapertikeun perkara anu dipasikeun eta perkara ku Allah Subhanahu wa taala ka Kanjeng Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim teh apa sebutake Khalilullah. Itu sadayana perkara haliah dunia haliah akhirat ke Allah Subhanahu wa taala bahkan kerajaan dipasikeun ku Allah Subhanahu wa taala ka Nabi Ibrahim. Gitu. Nya Nabi ongkoh ka Nabi Ibrahim nya Rasul ongkoh. Teh semata-mata anugerah ke Allah Subhanahu wa taala bahwa istimewa ana bulan Ramadan teh kitu. Di samping bulan Ramadan teh nyata bulan penuh rahmat, bulan penuh maghfirah, bulan penuh barokah sehinggakeun dina segi ibadah-ibadah oge ganjaranna beda. Gede pisan babalsna Allah Subhanahu wa taala. Eta. Wa fil lailati tasyiati mangka dina potingan kasalapan pakan nama abadallah taala ibadatan Nabi alaihi salatu wasalam
Adapun ari fadilah tarawih dina peutingan kasalapan teh mangka kaya tes jalma ibadah ka Allah Subhanahu wa taala seperti ibadahna Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kieu can kuat ngageng. Lamun urang ibadah urang ka Nabi asal moal mungkin ibadah urang motong buroning cara Kanjeng Rasul, cara ulama heulaan, cara rasulin ongko heulaanan, cara aulia heulaanan da moal bisa ngudag, moal bisa ngudag. Budak karena para solihin dina masa ibadahna moal kaudag, para ulama anu waro moal kaudag ibadahna kurang. Sedangkan ieu mah lamun urang ngalaksanakeun taridna peutingan kasalapan mangka kaget si jalma ibadah ka Allah Subhanahu wa taala nyata ibadatan Nabi sallallahu seperti ibadahna Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tak gitu. Terkutik orang teu kabita. Kabita mah kabita meureun ngan dina paksanaan mah sangheuk gitunya. Mudah-mudahan lah urang bisa nyata ngelehkeun rasa sangheuk urang kalawan hati nurani, akal sehat anu memang akal sehat bisa ngendalikeun jadi nafsu urang sehingga keun urang daek ngalaksanakeun sagala amaliyah tarawih dina peutingan bulan Ramadan tah gitu. Wa fil lailatil asyirah yarzuqullahu ta'ala khairat dunya wal akhirah. Adapun padilahna tarawih dina peutingan ka-10 maka ngarizkieun Allah Subhanahu wa taala kana rezeki anu pang-alus-alusna di dunia jeung akhirat. Rezeki anu halal, rezeki anu berkah dipake ibadah ka Allah. Semata-mata urang rezeki teh diniatan dahar urang lain dahar karena nafsu, tapi dahar karena hayang kuat ibadah gitu. Jadi sadayana rezeki anu dipasikeun ku Allah Subhanahu wa taala pinuju keberkahan rezeki anu halal, rezeki anu halus sehingga keun eta rezeki teh tiasa nalika di dahar kurang teh narik-narik ka urang sadayana getol kana ibadah ka Allah taala. Tak kitu rezeki anu alus teh. Sebab seueur jalma dahar ngaleueut tapi kan ibadah teu hayang. Tah eta teh kudu dipertanyakeun tentang masalah kehalalanna anu janten rezeki urang. Sebab ari masalah rezeki mah lamun halal eta rezeki maka awak teh hampang dipake ibadahna ngeunaheun. Henteu aya rasa sangheuk, teu aya. Waktuna salat, waktuna ngaji, waktuna puasa, hampang we di ibadah teh. Jadi rezeki anu halal mah. Lamun dipake napakah kana jadi anak teh balager, soleh-solehah, tak gitu. Tah eta rezeki anu khairud dunya wal akhirah teh gitu. Wa fil lailatil hadiyat asyara ta'rif nepeutean ka-11 yahruduna dunya kayoma walada kayoma ulida min batni ummi. Sing sasajalma tarawih dina peutean ka-11 mangka kaluar eta si jalma tina dunya seperti peutingan eta si jalma dijurkeun kudu jadi indunna. Jadi lamun jalma nyaeta peutingan ka-11 tarawih mangka ganjaranana pahalana atana keluar putan mangka eta si jalma kaluar nalika maot eta si jalma ngantunkeun alam dunya mangka kayoma uluda min batni ummi mangka eta si jalma nalika maot dihampura dosana ku Allah Subhanahu wa taala bersih dosana ibarat sejalma dijurukun kudu jadi indungna. Tak gitu. Jadi intina mah bersih we dosa teh geus. Urang langsung tarawih bersih dosa urang. Amun maot teh mah urang teu ngagaduhan dosa langsung ka surga. Urang teh maot teh di bulan Ramadan tah kabeneran urang teh ngalaksanakeun segala peribadahan atan tarawih urang geus dilaksanakeun tah mangka nalika urang maot insyaallah urang maotna husnul khotimah langsung di nanti alam kuburna dalam barjahna kanyang naimul qabri jeung ka dituna engkena bakal diasupkeun kana surgana Allah Subhanahu wa taala. Ya itu teh nyata naon? Pangandika Rasul gitu. Gitu. Wa fil lailati saniyata asyara jaa yaumul qiyamah wajhu kal qamari lailatal badri. Jeung sing sasajan mangalaksanakeun tarawih dina peuting ka-12 mangka jaa yaumul qiyamah mangka ta si jalma engke nalika kumpul dina di kiamah mangka pamunteuna ngagebur hurung caang seperti ke bulan purnama gitu kasep kata jalma. Jadi tarawih peutingan ka-11 kata si jalma pamunteuna dalika dikumpulkeun di yaumil mahsyar mangka pamunteuna herang lir ibarat bulan purnama hurung we cahayaan teu gemak
pan kita di patah-patah di dunia di akhirat kita aya nu gumok aya eta siksaeun aya anu cang ngagebur aya anu sok ibadah sok tarawih aya anu remeng-remengnya aya kumaha amaliyahna we keur di dunia lamun amaliyahna eta si jalma teh getol di dunia bari ikhlas maka caang huru ngageburul diri ibarat bintang anan bulan purnama tak gitu teh nyata saur Kanjeng Rasul ditaros ku Sayyidina Ali tentang masalah fadilah anu jantan tarawih gitu. Wa pilati sani asar dina poting ka-17 ja yaumul qiyamah amnan min kulli su. Nyata fadilah tarawih dina potingan ka-13 maka datang akan pi yaumul qiyamah ja yaumul qiyamah maka eta jalma dina poting kiamat teh aminan santosa nyata diselamatkan tina sagala kagorengan itu eta diraksa ku Allah Subhanahu wa taala eta si jalma bakal diselamatkan ku Allah Subhanahu wa taala dina setiap dina sagala kagorengan dina segala fitnah-fitnah keur waktu di alam dunia ana diraksa ku Allah Subhanahu wa taala tak kitu tah teh upami ningali kana ucapan Kanjeng Rasul mah padilah beda tarawih teh lamun urang teu kabita teh mah abong teuing gitu. Waktu lailatul rabi'a asyara dina peuting ka-14 jaat malaikat jasaduna lahu annahu qad shalat tarawih para yuhasabullahu yaumil qiyamah. Tah mangka sing sasajalma tarawih dina peutingan ka-14 datang malaikat yashaduna lahu annahu qad shalat tarawih mangka nyaksian eta malaikat sanyata si jalma nyaksian eta malaikat batas jalma teh salat tarawih di potingan kahiji dugieun ka potingan mana 14 bahkan dugieun ka selesai bulan Ramadan tah mangka eta malaikat nyaksian bagi jalma teh tarawih tah para yuhasabahullahu yaumul qiyamah pala yuhasibuhullahu yaumul qiyamah mangka moal ngahisab eta si jalma Allah Subhanahu wa taala kata jalma teh di kiamat. Jadi moal dihisab ku Allah taala di kiamat moal langsung surga wae. Gitu. Langsung surga wae. Gitu. Tah eta ngan puluh kitu sangheuk karasa ku sumabi oge sangheuk. Jabah naon urang pan kos dendam teh apun urang mah. Lamun urang lapar magrib geus mesen ka pamajikan wayahna. Magrib sajakeun rujak 2 gelas gede kita karak rujak doang encan gorenganana encan daharna encan kopina keteng geus beres sesorak arek sebelum isya nah datangnya belum isya eungap nu aya pan gitu eungap nu aya hana teh pan sare jadi nang tadi hana teh sare itu lamun dipaksakeun mah puguh kitu munggu gitu mentakan rada sangheuk lamun imaman tara sangheuk sok sin olap deui lepas sujud di rukuk teh itu unggul dan kena ngamum we resepon kena ngamum lah salat mah gitu eta wa pilarihi masta asyarah dina peuting ka-15 tusalli alaihi malaikat wa ma'asi wa kursi mangka dina peutingan ka-15 nyata padina tarawih teh mangmentakeun hampura malaikat hamul arsy jeung malaikat kursi gitu. Jadi lamun ningalina ieu mah pan naon bahwa malaikat-malaikat hamalatul arsy jeung kursi mangmentakeun hampura pira puting urang dipangmentakeun hampura ku sakabeh perkara bangsa jamadat, bangsa batu, bangsa tanah bahkan malaikat-malaikat mementakan hampura kajal mutarawih bila kutekan Allah tengah hampura tekan batas jalma bersih tina dosa gitu ya rujuk minad dunya kaya mawa ulida umuh teh gitu kaluar nati dunya teh jalma nalika maut bersih dari ibarat dijurukeun karak dijurukeun ku jadi indungna dina pada wajah sabah hanteu dosaan tah gitu. Wa qulati sadiasa asara kata ballallahu bara'atan najah minan nari wa bara'atan duhuli fil jannah. Tarawih fadilah tarawih dina potingan ka-16 mangka nuliskeun Allah Subhanahu wa taala kata jalma lubar atan peci jalma salamet
tina neraka kaya tak moal diasupkeun kana neraka wa baru ata dulu fil jannah mangka tis jalma diasupkeun kana surgana Allah Subhanahu wa taala. Tah eta kataballahu lahu nuliskeun Allah taala kata si jalma nu ngalaksanakeun tarawih peutingan ka 16 eta si jalma disalametkeun tina neraka jeung diasupkeun kana surgana Allah taala. Tah eta terus urang saliwat-saliwat lah sabab lila keneh karak barah ka 16 wa fil lailati sabi'ata asyara dina peutingan ka 17 yu'ta misla sawabil anbiya atau yu'ti maka dipasien eta si jalma seperti ganjarana pirang-pirang nabi. Begitu peutingan ka 17 urang ngalaksanakeun tarawih maka Allah Subhanahu wa taala masihan sapertos ganjaran pirang-pirang anbiya. Tah gitu. Wa fil lailati saminata asyarah nada malakun ya abdallah innallaha radiyun anka wa walidaika. Tak jadi jalma anu tarawih dina peutingan ka 18 mangka ngundang malaikat he hamba Allah sanyana Allah Subhanahu wa taala ridho ka anjeun jeung ridho ka indung bapa anjeun tah mangka ku ayana Allah taala ridho ka anjeun Allah taala ridho ka indung bapa anjeun tah mangka anjeun aya dina rahmat kaula anjeun nalika dalam kubur menang rahmat kaula menang nikmat kubur jeung anjeun nalika di surga enam di yaumul kiamah mangka anjeun dasupkeun kana surga kaula cek Allah Subhanahu wa taala. Tah gitu. Jadi lamun ningali dina penjelasan kitab Duratun Nasihin maka ka surga teh babari teh hese. Babari ka surga teh ku tarawih asup ka surga. Nu penting mah urang teu ngamusyrik ka Allah. Nama kitu. Jadi lamun dina kitab Duratun Nasihin mah teh hese ka surga teh. Mantap kana kiai itu kitab Duratun Nasihin macana kitab awewena anu bikin kitu cenah. Kitab awewena padahal kitu-kitu udah menang ngarang ulama. Saking kukituna meureunnya. Jadi lamun jelema ngaos kitab Duratun Nasihin ka surga babari asana teh geus kana neraka we moal. Keterangan-keterangan teh gampang, ibadahna gampang, tapi pahalana gede. Tapi tetep bari ibadahna gampang, pahalana gede. Lolobana mah jelema teh teu hararaya. Tak gitu. Sebenarnya pandikinya ayah hidayah Allah. Hanya yang dibolak-bolakerkeun oge aya teu hidayah mah tetep hese. Jadi poek hatena geus teh buta, mata hatena buta. Sebelum menjelma geus poe hatena kana salat teu daek, kana puasa teu daek, kana ngaji teu daek. Teu daek sama sekali lamun geus poek hatena. Tapi lamun aya cahaya iman, aya cahaya hidayah ta Allah Subhanahu wa taala, maka teh jalma bakal gampang wayungna nalika datang waktu salat, datang waktu puasa, datang waktu ngaji. Kusab aya cahaya iman jeung cahaya hidayah ta Allah Subhanahu wa taala. Tah mudah-mudahan eta urang sing ditetepkeun iman Islam jeung ditetepkeun hidayah ti Allah Subhanahu hidayah di diri urang supaya urang biasa ngalaksanakeun amaliyah anu diwajibkeun ku Allah Subhanahu wa taala ka urang sadaya. Sebab hidayah teh kacida hesena. Sebab teu bisa dibeli pan hidayah mah. Tong borencak peribasana jalma biasa. Jelema atana pangkatna ulama, pangkatna aulia, pangkatna anbiya, pangkatna mursalin oge teu bisa masan hidayah henteu. Hidayah mah Allah Subhanahu wa taala. Surah Allah dina Al-Qur'an, innaka la tahdi man ahbabta walakinna Allah yahdi man yasha. Cek Allah, innaka sanana anjeun Muhammad la tahdi moal bisa masan hidayah gitu. Man ahbabta ka jalma anu dikacinda ku anjeun. Kan Rasul jalma anu sebutna jalma anu paling mulia. Sebutna Sayyidu Sakulain, Sayyidu Rasul tetap teu bisa masan hidayah. Teu bisa. Keur waktu kapamana kan Rasul Abu Thalib maut, tetap eta Abu Thalib teu daek iman ka Kanjeng Rasul, teu daek iman ka Allah, teu daek iman ka Kanjeng Rasul. Turunlah ayat eta asbab nuzulna teh eta. Cek Allah bejakeun Jibril ka Muhammad, innaka la tahdi man ahbabta walakinna Allah yahdi man yasha wa huwa a'lamu bil muhtadin. Innaka sanyan Muhammad la tahdi mau bisa masan hidayah man ahbabta kajal anu dekat cinta ku anjeun walakinna Allah tetapina Allah Subhanahu wa taala yahdi nudukeun Allah liman kajal ma yahdi mayasa anu dikarsakeun
eta si jalma ku Allah taala. Tak gitu. Hanya Rasul kan bisa mesin hidayah ka pamana nyata Abu Thalib. Jadi Abdul Muthalib aya Abu Thalib, ada Abdul Muthalib nah akina, ada Abu Thalib mah nyata pamana. Tak hikayat Abu Thalib teh nyata mautna teh teu iman ka Allah jeung ka Rasulullah, bahkan cek hiji hikayat mah saenggeus semaot eta Abu Thalib tidinya Kanjeng Rasul ngadua ka Allah kumaha carana saking ku karunya-karunyana Kanjeng Rasul ka Abu Thalib ngadua supaya pamanah teh dihirupkeun deui, terus ngadua ka Allah ka enan ngadua Kanjeng Rasul ka Allah, terus eta pamanah teh dihirupkeun deui ku Allah saenggeus hirup ucapkeun asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu annaka Muhammadan Rasulullah karena maot deui eta dua versi. Cek sakol mati iman, cek sakol iman. Kayak gitu. Wallahu a'lam benar. Eta asbabun nuzulna ayat Quran teh turunna innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha wa huwa alamul muhtadin teh eta. Komponen modal urang kadang teh dibuat-buatkeun oge sia teh kudu salat, sia teh kudu ngaji aya bunga embu we geus da teh hidayah teh hese. Mitakan kumaha carana urang supaya hidayah ditetapkeun ka Allah Subhanahu wa taala di urang nya jalana semata-mata urang kudu ngadeukeut diri kana tempat-tempat pangaosan. Tak kitu. Da teh kudu kabawa maot hidayah teh hidayah iman Islam sebab ayana hidayah iman urang jeung Islam urang sampurna. Daek ibadah tak gitu sebab lamun iman jeung Islam mungkul teu daek ibadah tetap ka neraka heula ka surga, tapi lamun aya hidayah insyaallah urang selalu ibadah moal daek ngalaksanakeun pamaksiatan ka dituna langsung surga tak gitu tak eta wa fil lailati saminata asyara nada malaku ya Abdullah innallaha rida'anka wa nulidak itu satamana wa fil lailati tasyah asyara yarfa'ullahu darajatahu fil firdaus mangka padilahna jalma anu ngalaksanakeun salat tarawih dina potingan ke-18 ngangkat Allah Subhanahu wa taala kana darajat di jalma fil firdaus dina surga firdaus. Cuma teu hebatna kitu. Puasa ena tarawih potingan ke-18 urang diasup ka surga firdaus, panglahur-luhurna surga. Surga teh anu heureun heula anu heureun. Heureun. Legana teh 7 lapis langit jeung 7 lapis bumi eta nu pang-pangeutikna. Komo surga firdaus. Pan surga teh ada 8. Kitu surga teh ada 8 kabehna. Kan pangluhurna surga firdaus. Di mana dina eta surga firdaus teh seueur kanikmatan-kanikmatan anu geus teu bisa dibayangkeun ku panon, geus teu bisa dikertekeun ku hate, teu bisa saking ku indahna. Lamun surga bisa dibayangkeun ku urang atuh da lain surga atuh pan. Aya surga. Aya bidadari sakitu garulisna. Bidadari saurang teh 70. Emang kuat teu kudu make obat kuat geus di surga mah. Kumaha urang cenah. Moal aya rasa cemburu urang teh entas digawe dong ieu bidadari kanu kadua 4 moal aya cemburu moal. Gitu sebab lamun aya rasa cemburu, rasa hasud, rasa iri eta lain surga ngaranna ge. Cek Allah di Al-Qur'an wa naja'na fi sudurihim min gillin nyokot kaula ngalaan kaula fi sudurihim dina dadana ahli surga min gillin tina unak-unak. Jadi moal yang unak-unak moal iri moal dengki moal di surga mah moal. Gitu saja tuh urang boga awet 70 hayo heuh gitu sangeunahna urang sakuatna urang ngan insyaallah kuat wae paneta beda surga pan. Nikmat-nikmat anu sajan kadaharan inuman itu ieu tibang urang hayang eta dina hate nyampeurkeun dararatan dan urang anu ngarewel kadaharan dan urang nyampeurkeun ka dapur lain kadaharan-kadaharan anu nyalampurkeun ka urang itu sebenarnya paneta di surga mah tibang naon khusus pikeun tempat nikmatan kumaha cenah lamun awewe cenah lalaki wae jadi bos teh aya lalaki cenah bidadari teu juga aya awewe kumaha aya sarua engke aya wildan teh lalaki anu ngorak kana rasep wa ula wa edah bagianna di ditu aya eta awek naon lalaki anu kana rasep gitu kasep mah teu aya bandinganna teu aya di surga mah di dunya mah teu aya jadi mun lalaki mah nyaeta bidadari lamun awek wildan lalaki anu kana rasep anu pangadegna nyaeta kira-kira jangkuna 70 meteran tapi sarua teh mah di surga mah 70 meter urang teh. Maki moal
kasetna beda, kaset Nabi Yusuf, terus suara Nabi Daud, terus pinterna capetan Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Atuh lamun urang ka surga model kieu atuh da ngarusak pemandangan atuh Pak. Ngarusak pemandangan. Surga mah tempat alus deui lagi kudu laki anu kasep awet nu geulis. Tah kitu tapi tetep jiwana jiwa urang, cuman dina rupa doang dibedakeun, dirobah gitu. Tah eta. Jadi engke urang diasupkeun kana surga na Firdaus gitu. Jadi padilahna tarawih anu ka baraha anu ka 18 teh ngangkatkeun Allah Subhanahu wa taala kana darajat fil Firdaus di surga Firdaus. Wa bil isrina dina peuting ka 20 yuk tasabas suhada wa sholihin, maka Allah Subhanahu wa taala masihan ganjaran suhada jeung sholihin. Ke suhada teh jalma suhadana suhada dunia jeung akhirat lebih mah. Lain suhada dunia unggul, lain sahid dunia unggul, lain sahid akhirat unggul, tapi sahid dunia jeung akhirat. Mana sahid dunia jeung akhirat teh nyata sahid jalma sahid anu maot ngabela agama Allah. Tah eta di medan laga perang. Tah eta ganjaran gede na luar biasa. Padilahna tarawih ka 20 nyata masjid Allah Subhanahu wa taala sapertos ganjaran jalma anu maot sahid jeung jalma sholihin gitu. Wa bil lailatil hadiyati wa isrina, mangka dina peutingan ka sabenan ka 20 hiji banallahu lahu baitan fil jannati minan nur, mangka Allah Subhanahu wa taala ngadamel hiji gedong di surga nu mana teh gedong teh terbuat dari cahaya. Eta teh pikeun urang kemah mararisa Mang Oyok belah ditu imahna mararisa ke Mang mararisa pokoknya ngarari dunia mah ke surga mararisa heula tina cahaya kabeh buat kanana surga na teh lain tina bata beureum tina hebel lain dan terbuat dari cahaya. Yakin ka surga yakin nu penting mah urang teh ngamusrik kitu urang geus waktuna amal soleh waktuna salat waktuna puasa waktuna ngaji asup surga we geus yakin urang mah sakitu. Coba Allah ge kitu ngomongna al jannatu idat lil muttaqin cek Allah kitu geus tong lobatin pikiran pokona surga geus lobatin naon ai gumal muat tong kitu geus urang pasrahkeun ka Allah. Sebab lamun urang berbuat amal soleh insyaallah urang menang rahmat Allah taala. Kayak gitu, sebab lamun urang ka surga ku radang ibadah papan moal mungkin. Tetap rahmat Allah, ngan rahmat Allah dipasikeun ka jamaah anu sok ibadah. Sakumaha cek Al-Qur'an, inna rahmatallahi qaribu minal muslimin. Ta eta. Jadi kesenangan lah urang mah. Salat, puasa, ngaji kesenangan urang mah. Gitu. Ta eta. Mudah-mudahan lain urang takabur lain tetapi semata-mata kewajiban dilaksanakan kurang ngan timbal balik cek Allah ka surga nya ka surga. Nah gitu. Ngan urang ibadah ulah surga ulah tetep ibadah mus karena Allah. Geus ulah dipikirannya surga ulah ngan tetep Allah taala geus ngajaminkeun ka urang nyata surga Allah taala. Sebab aya wa'dun aya wa'idun. Gitu nah Quran ge aya wa'dun aya janji naon ku surga Allah nu ibadah aya pangancam naon ku neraka Allah lamun jalma henteu ibadah. Tah gitu. Eta. Jadi tarawih peuting ka 20 hiji mangka Allah Subhanahu wa taala ngadamel di surga ngadamelan gedong pikeun jalma eta jalma tina naon tina cahaya. Wa fil tisaniatu isrina yaumul qiyamah amnan min kulli ghammin wa amin. Tah mangka tarawih peutingan ka 22 mangka pahalana atanapi padilana mangka datang atas jalma ke dina kiamah aminan min kulli ghammin wa hammin maka bakal disalametkeun ka jalma tina kabingung jeung kasusah. Tah kitu. Jalma-jalma keur waktu dihudangkeun di alam mahsyar dina baas di kuburan masing-masing. Jadi malang lebak di malang tonggo kabeh di setiap negara tina kampung datang ka mana? Ka Palestina. Eta Palestina anu bakal jadi alam mahsyar. Tangke nalika jalma sok ibadah ka Allah tarawih tarawih maka eta si jalma cor Kanjeng Rasul tarawih peutingan ka 22 maka eta jalma bakal disalametkeun tina kabingung jeung kasusah. Tah nalika urang dikumpulkeun ka dalam mahsyar eueuh kabingung Allah jangan we tenang gitu tenang bunga pas jalma loba duit di dunia ku masih jalma loba di dunia ngeunaheun kumaha lagi. Tapi lamun pokoknya nah aing teh ripuh ka mana nu ngajak embung da eueuh duit.
Gitu, itu bingung jeung bingung. Ada orang kafir nalika dikumpul dalam masa lain etan nu dipermasalakeun, bingungna jeung si susahna, kumaha aing teh ieu, aing masalah pasti disiksa ku Allah Subhanahu wa taala. Tah kitu. Jalma anu mukmin, anu munafik, jalma anu mukmin maksiat tobat ka Allah, pasti eta ge jalma bakal ngarasa bingung jeung susah nalika dikumpul ke dalam masa. Tapi lamun ngos ibadah, tah maka si jalma bakal disalametkeun ku Allah tina kabingung jeung kasusah. Itu terjadi taraweh padilan antara anu ke-22 maka nalika teh jalma digiring ka dalam masar dikumpul ke dalam masar disalametkeun ku Allah dina kabingung jeung kasusah. Itu urang mengenangan jong-jong naik kepat. Itu kala masar teh kananan kabingung kasusah beda jeung orang-orang kafir. Gitu orang-orang kafir mah kumaha ya aing sehingga dinyapan anak teu peduli ka anu di kolot teu peduli ka jadi anak, salaki teu peduli ka jadi pamajikan teu peduli ka jadi salaki, sanajan teu keur dunya di enang-eneng, keur di ale dunya di ayah-ayah, tetep malika geus tiba kana waktuna dikumpul dalam masa masing-masing. Gitu, sia-sia aing basana. Aing boro-boro mikiran sia, aing oge nyaho salamet nya moal. Aing bingung, tah engke urang mah bakal disalametkeun ku Allah dina rasa kabingung jeung rasa kasusah. Gitu. Teh saosa saur kanjeng Rasulullah. Gitu. Cek Allah Subhanahu wa taala, laqad jitumuna furoda. Gitu cek Allah. Didatangkeun maraneh ka kaula furoda sorangan. Masing-masing mau kudu mau pemajikan, mau anak, mau aki-aki, mau nini, mau sorangan. Tergantung masalah kehidupan kalau di dunia. Lamun eta si jalma nyata amal soleh, kena ayu marengan, naon marengan amal soleh. Eta amal soleh anu marengan. Tapi lamun orang kafir tetap puroda sorangan dan naon saben-saben teu moal bukaan amal soleh. Gitu urang mah berhubung urang mah nyata sok laksanakeun ibadah sana sakitu buktosna situ kayanan ibadah urang mudah-mudahan ditampi ku Allah taala, mudah-mudahan nalika orang digiring ku Allah Subhanahu wa taala dikumpul dalam masar urang teh nyata sing dibatuan ku amalnya urang amal ibadah urang sehinggakeun teu aya rasa kabingung jeung teu aya rasa kasusah teh eta wa pilatis salisa wa isrina dina pentingan kabaraha nyata ka 23 banallahu lahum madinah fil jannah maka Allah Subhanahu wa taala bakal nyeun gedong pikeun urang di mana di surga. Teras wa pilatul wa isrina maka dina pentingan ka 24 kana lahu arbanan Rabiatu wa isrina kana lahu arbaun wa isrina da'wata mustajabah. Jeung sasajalma ngalaksanakeun tarawih dina pentingan ka 24 tah mangka eta si jalma kana lahu arbaun wa isrina da'watan mustajabah mangka si jalma ngabogaan 42 anu kudu dijabah. Tah ieu tah mumpung ieu tarawih ka 24 geus tarawih teh ya Allah Allahumma rzuqni jaujatan sholihatan. Tah jalma anu musikeun tan boga batur ngadoa didinya ya Allah abdi nyuhutkeun pamajikan anu soleh nu geulis gitu tadinya eta teh lahu dan arbaun wa isrina dawatan eta si jalma nyahak 40 baraha arbaun wa isrina 24 doa anu mustajabah nu dijabah teh ieu olahraga teh ieu teh saur kanjeng Rasul naon wae anu hayang kurang pentak kurang di dinya pokoknya 24 doa anu kurang diusulkeun ka Allah maka Allah Subhanahu wa taala bakal ngaijabah eta doa kanjeng Rasul. Nah, mana pistana aing gak tau lagi sok ngadoakeun itu dijabah nya kumaha tawak kurang beureun sebul babakna dosa. Tah kitu ulah nyalahkeun doa ulah banyakeun doa kudu ningali introspeksi diri urang pribadi kumaha urang teh dina masalah tatanan kehidupan urang dina masalah ibadah urang teh geus ngeunaan apa encan dina masalah ngaraksa diri urang geus ngeunaan apa encan bener apa encan menurut hukum syar'ina ulah kitu aprak-aprakan ka madae gitu geus jarang anu kaditu ka dieu angger lain ngulahkeun jalan mas silahkan cuman urang ulah punya patek gadat anu teu parugu jarah mah jarah bae
gitu. Jarah mah jarah bae, jarah urang semestina jarah sepuluh jarah kanu jadi indung bapak urang. Tong aya niat naon semata-mata orang ikhlas ngadoakeun janten ahli kubur, ka para auliana Allah, ka para ulama, ka para solihin jarah terjadi naon eta mbalakan ageng pisan ganjaranana. Masa Sayyidina Ali sing sasajal mak jarah ka para aulia, ka para solihin sarua jeung jarah ka kaula cek Kanjeng Rasul man jarul ulama bakaan nama jaroni, maka sing sasajal mak jarah ka ulama maka kaya atas jalma jarah ka kaula silahkan jarah, cuman urang ulah punya pemikiran nanaon ulah hayang anu teh lah yang anu teh eta ulah eta anu naon ulah katakan akidah urang nyimpang tak kitu. Jadi tarawih ka 24 nyaeta lahu arbaun wa isruna da'watan mustajabah, urang nyaha kana 24 doa anu diijabah tak kitu. Wa bilalati khamisatu wa isrina dina pentingan ka 25 yarfa'ullahu ta'ala anhu ajabal qabri, mangka ngangkatkeun Allah Subhanahu wa ta'ala jalma nanaon tina ajab kubur. Jadi gitu paedahna tarawih ka 25 teh nya eta si jalma nalika maut mangka eta jalma bakal diangkat dina siksa kubur. Jadi mau disiksa ke dalam kuburna nyata menang naimul qabri atau di alam barjahna naimul qabri tak gitu. Tadi zaman jalma teh tas tarawih ya kabeneran 25 puting kacapean beres tarawih maut langsung surga dalam kuburan menang nikmat kubur gitu. Cek Allah num kanau mal ursi sare anjeun seperti sarena jarma papangantenan. Jadi can berlaku surga can. Bila mana maut jelema di alam barzah tah mangka si eta jalma dalam barzah nalika menang nikmat kubur nungguan nepikeun ka mana? Nepikeun ka ditup songsong ku malaikat Israfil nyata dugikeun kana datang hari kiamat. Tamarang datang hari kiamat kakak aya baas dihudakeun atas jalma. Tah lamun ahli kuburna senang mah dalam kuburna teh ngeunaheun sapertikeun senangna jalma anu papangantenan. Tapi lamun jalma di kuburna menang siksa tah mangka si jalma digedrik ku Allah Subhanahu wa taala setiap saat. Tak gitu. Orang teh keur menuju nyaeta ridona Allah supaya nalika urang maut nyandak iman Islam di alam kubur urang menang nikmat kubur, terus di alam naon di alam hisabna urang teh dihisab, di alam mijana urang sing berat amal kasayan jeung di alam siratna urang kalbar kil khotib seperti kila panu nyamber terus langsung dasupkeun kana surga Allah taala. Pan eta kae urang teh Pak kitu. Waktu itu sadisa awasina dina potingan ka 20 genap ngangkatkeun yarfa'ullahu sawabahu arba'ina aman, mangka ngangkatkeun Allah Subhanahu wa taala akan masan Allah Subhanahu wa taala kata jalma ganjaran 40 tahunan. 40 tahun coba kali 2 kali tarawih dalam umur urang 80 tahun sakatutu. Ieu 20 sakali eta 40 tahun. Kayak gitu. Jadi gampang lah lamun bukan ngaliannya ya bacaan kitab Durratun Nasihin gampang banget ke surga teh gitu resep macaana lamun keur daek gitu ningalianana oh kieu babari geuninganan ngan lamun maca kitab Qurtubi sieun kodong-kodong dosa sentopek sieun dan pada awewe dosa nyabak komo dosa itu kan macam-macam mah kitab teh rupa-rupa. Pandinya di Quran ge aya basiro, aya najiro, aya panggubungah, aya nyiseunan. Kita ge sarawae emang sumberna tina Quran, hadis ijma ulama, qaul ulama. Di mana? Dina kitab Durratun Nasihin mah dumpatna basiro, ngabubungah gampang ka surga. Tapi lamun ningali dina kitab Sulam Taufik jeung kitab Qurtubi sieun kadang-kadang dosa setik-setik dosa yang tetap kurang mah kembali ke Allah. Mudah-mudahan kurang nyata kenging rahmat Allah maghfirah Allah Subhanahu wa taala sehingga keun maut mah urang maut husnul khotimah nyandak iman Islam direbut kana surga Allah Subhanahu wa taala eta wa filatis sabiati wa isrina dina potingan ka 27 nyaeta jaja yaumal kiamati ala sirati kal barkil khatibi tah mangka ngaliwat atas si jalma angke di yaumil kiamah nalika nyebrang nyata di jembatan Siratul Mustaqim teh kal barkil khatibi kos jilat anu nyamber pan kila penuh karelep panterehna
lamun urang mun tasiskeun naon jembatan Siratal Mustaqim tepat 3.000 tahun nanjak 3.000 1.000 tahun datarna 1.000 tahun terus turunna 1.000 tahun gitu eta teh anu ngesod anu kakarak ngalengkah geus dikecemplung anu kakarak nempo doang geus dikecemplung aya anu kakarak meunang 3 lengkah dikecemplung eta kumaha amaliyahna we teh keur dunya tapi mudah-mudahan urang mah kalbar khatibi nyata langsung kakarak oge nempo di dia langsung bisa di surga gitu kaya urang mah mudah-mudahan lah urang teh naon aya dina riduna Allah da imah pangandikannya Rasul moal mungkin Rasul kudu bohong moal mungkin jadi orang percaya yakin nalika urang ngalaksanakeun ibadah ka Allah Subhanahu wa taala ganjaranna pejalan tarawih tutingan ka-27 mangka eta nalika urang ngaliwat nyebrangkeun jembatan Siratal Mustaqim teh kalbar khatibi seperti kilap anu nyamber saking putar teh waktu lailati saminati wa isrina dina pentingan nyaeta ka-28 yarfallahu lahu alfa darajatin fil jannah maka ngangkatkeun Allah Subhanahu wa taala 1000 derajat di surga jadi luhur derajat urang martabat urang jadi lamun urang aya dina darajat luhur di surga na surga Firdaus piriungan urang dari kararasep bari gararaga bari pinuh ku kanikmatan anu dijanjikeun ku Allah Subhanahu wa taala tah nalika urang ngalaksanakeun ibadah naon bae rupana baik salat ngaji atawa napi amalih amran sanes tetep kudu didasari ku ikhlas karena Allah Subhanahu wa taala sehingga kan kadituna ngajadikeun pembalasan anu berlipat-lipat nyata kadituna urang kenging surga Allah Subhanahu wa taala wa pilati tasya wa isrina dina pentingan ka-28 atallahul sawaba alfi hijjatin makbulatin maka Allah Subhanahu wa taala emasian ganjaran 1000 munggah haji anu ditarima boro-boro 1000 abdi masa kali ge encan dengan mudah-mudahan urangnya aya nasib anu encan aya nasib ya. Sebab nasib mah kuat nasib mah janting teu boga eta bisa di mana aya nasib mah kuat mah geus aya dina Allah mahfuz mah tetep berangkat bae siapa tahu angin puting beliung mau urang kan bakal lebih di Mekah kayak gitu segitu Pak aya nasib mah kuat sebelum ngeri tong goreng ka surga lah kumaha lamun jelema asup ka surga urang ka neraka pasti ngeri heulana jelema munggah haji baturan munggah haji urang encan ngeri urang sarua iraha aingna bisa ka ditu kadang-kadang urang ieu teh aya nasib apa moal itu teh mudah-mudahan lah urang anu teu acan urang dipasieun ka Allah Subhanahu wa taala sehingga nasib nyata munggah haji ka Baitullah jeung anu memang geus terdaftar anu memang nungguan gara-gara naon virus nah mudah-mudahan ka Allah Subhanahu wa taala sing gampangkeun sing dienggalkeun diberangkatkeun ka Allah Subhanahu wa taala teh halungan-halungan itu ieu karunya nungguan geus 2 tahun naon 2 tahun katiluna gitu karunya modal rai di Jakarta pan dina list tunggu nama 2030 si Epi teh 2030 ngan gara-gara ekonomi syariatna ditinggal di teh jadina diundur 2040 itu gara-gara katunda 2 katiluna ayeuna aturan 2030 jadina 2040 gitu komo anu can daftar bulan kumaha onang bilana tapi mudah-mudahan lah tetap aya nasib mah da kumaha moge berangkat bae saeta jadi tarawih anu ka-28 nyaeta Allah Subhanahu wa taala masieun ganjaran seperti ganjaranna jalma anu 1000 kali munggah haji tur ditarima ku Allah taala wa pilati salasina yang tarawih dina peuting ka-30 yaqulullahu ya abdi kul min simaril jannati wa gatasil min ma'i salsabili wasyrab minal kausari ana rabbuka wa anta abdi ari tarawih dina peutingan ka-30 maka nyarios Allah Subhanahu wa taala ya abdi he hamba kaula kul dahar maneh min simaril jannati tina tatangkalan buah-buahan anu
buah-buahan surga cok dalah di mana buah-buahan anu ada surga itu buah-buahan anu ada tatangkalan tangan surga pan beda tangkal surga jeung tangkal dunia beda cek tadi ada tangkal surga mah karena diluhur buahna dihandap belum dihandap pada surga ada dunia mah akarna dihandap daunna diluhur buahna diluhur nah gitu eta cek Allah taala botingan ka 30 jalma anu taraweh padiana cek Allah kul min simaril jannati heug dahar ku anjeun nyata buah-buahan surga wa tasil min maisal sabil jeung mandi anjeun dina cai salsabil jeung nginum anjeun dina talaga kausar anak rabbuka wa anta abdi anak ari kaula pangeran anjeun nyaeta ridho ka anjeun jeung ari kaula teh nyaeta pangeran anjeun ridho ka anjeun jeung ari anjeun nyaeta hamba kaula sok ninikmatan anjeun di surga. Nah, jadi ageng pisan ganjarana atau fadilah taraweh keputingan kahiji dukeun ka terakhirnya ka 30 tah mudah-mudahan urang dipasieun kesehatan kekuatan Allah Subhanahu wa taala urang tiasa ngalaksanakeun nyata puasa bulan Ramadan kalawan full nyata henteu aya gangguan halang itu ye jeung urang tiasa ngalaksanakeun taraweh keputingan kahiji ka terakhir sehingga kan urang teh pahala anu sangat ageng pahala anu berlimpah di Allah Subhanahu wa taala intina urang mudah-mudahan nyata aya dina rahmatna Allah ridona Allah Subhanahu wa taala jeung aya dina pangampunna Allah Subhanahu wa taala amin ya Allah ya rabbal alamin jamaah sadang simba dimuliakeun ieu hanya ala kadar babaran dina masalah berkaitan jeung taraweh berkaitan jeung puasa supaya ngajadikeun penyemangat ka urang dina ngalaksanakeun puasa jeung dina ngalaksanakeun ibadah taraweh supaya kadituna urang tiasa ningkatkeun amalia-amalia anu sanesna jamaah sadang simba dimuliakeun rupina pangaosan sakidelap cekap kirang kuasa menyuhunkeun diapunten birina kasalahan sim abdi atas nama pribadi sinarang keluarga di dieu sim abdi nyuhunkeun nan hampura nyuhunkeun dibukakeun pitu maaf sageung-ageungna ka para jamaah sadayana dan margi ari jalmi mah nyata henteu lepat dina kasalahan bagina masalah ucapan sim abdi anu kasarna sim abdi nyuhunkeun diapunten ka para jamaahna birina terusan sim abdi teh terusna dugikeun ka naon ngabrentang kana taan ngabrentung kana tuwuh caperposna hanteu ngeunah dideungeunna sakali deui sim abdi nyuhunkeun dibukakeun pintu maaf anu saageng-ageungna sakitu kirang akuna sim abdi nyuhunkeun diapunten assalamualaikum ajmain wa afu minkum wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.